Tadi nyali gede li yang nali. Ewa. Kan? Nih. Usapin. Belagu. Ini kopi heula geus ya, sadarkeun. Wah. Ayo. Lagi tadi saya kelemutan. Eta cing na. Cacing lomba goreng cacing na deh. Bar ulin itu dia jarang-jarang tadi. Ali mana kae teh eta? Tuh itu tuh. Gimana nang? Tadi dia kan biasa aja. Waduh, petisnya itu. Mangah le. Kering, kering apa? Mana? Eta ge loba. Ini sok kiwa tuh sing balik. Sawah itu kayak itu yang. Coba nanti kantor dat. Yang hiji. Kita lomba nanti ke JRT. Kita kabeh tengah halu makan kasih sih kadia mah deh. Ah kadinya. Cerek lomba. Tapi itu. Ayo ya. Ini loba ning lauk ini. Tadi salah eta aya ah anu kitu mah ieu ada hanyir tuh sing rantek kitu nyangut kitu mun hayang meunang lahan ti mahna. Sina ngamul, sina tong ada dasar ieu. Ieu mah ngalelep ieu. Jadi apa nang ngalelep?